Hey para wargi Ciamis Sadayana, ieu abi nuju aya di tempat wisata anu tiasa ngarefreshingkeun pikiran. Sok sareueur masalah kan hidup lieur. Aduh, tong teuing dibawa lieur ieu ka dieu di Ciamis aya tempat wisata baru. Tuh tinggal itu. Bendungan ieu anu sakitu luasna mun teu dimanfaatkeun jang nenangkeun pikiran lebar. Yeuh di dieu mah loba tinggal itu. Guys, seueur tuh aya tatangkalan harejo pokona mah matak enak ditinggali ieu kus-kus waca. Sok mangga ka dari hoyong terang alim di mana tempatnya ya ya bikin enak nuju niis. Nah itu teh aya di Bendungan Leuwi Kris ieu mah kakara hey ieu mah kakara dibangun lagi dibukana kamari Jokowi ka dieu. Sok penasaran kan sok ditungguan lah hayu niis aya ieu mah guys sok ka dari